Naon? Oke, abi pas maghrib pas terbuka abi izinnya. Rek ka mana ieu maneh? Rek bukber. Bukber yang saha? Jeung awe atuh udah boga urang mah. Naon ngaledek maneh? Etik. Geus bebeja cenah ka manajer? Geus aman aman. Benar ya, cacakan si Rembo masuk segalanya. Oh, geuningan yang geus geus oge. Geus di WA geus aman ceng bisa. Ah, urang siap-siap heula nya. Ih, geus karek buka tuh. Heuh, heuh, jik jik. Ya teh. Oh, lagi siap-siap dulu, ditunggu ya. Oh iya. Har. Di dieu geuning maneh bukber teh. Nah, di dieu. Wah, maneh mah rek memanas urang meureun. Ya saeutik. Ya ya ieu teh sieun teh. Aya. Kumaha sepna? Eh ieu mau teh parfum parfum. Masih Eueuh atuh. Aku bau adonan meureun ka teh. Eh ieu minyak 4000 aya mah. Aya nya. Chili oil teh. Eh, nah, chili oil aing sagala eueuh di dieu mah. Nah, siapa nih teh dapur lain salon. Cing ieu pernah ningalikeun geus geus rapi can nih. Ih, tukangnya bisa nyelok pangajana. Nih gua masih pisan maneh. Kan ningalikeun ieu ti luhur handap bisa anu rapi. Geus tong kaluhur tong kanu beungeut. Nah, Heeh, beungeut mah bisa dikukumaha tuh bisa kitu-kitu na. Geus geus lah nih gua masih maneh. Oh, urang ka hareup heula nya teh karunya geus nungguan. Nya. Heuh, heuh, jik jik. Duh, euy. Kabita aing ada sakitona iraha urang bisa kitu euy. Eh, astagfirullah. Kumaha ceng? Urang teh heula nya ieu nganterkeun heula balik. Oh, oh, atuh. Ya, hati-hati di jalannya. Ah, bro, urang teu bisa salamnya ieu teu bisa lepas. Jik we, ceng. Keur naon?